سيروا معنا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا ومنتفعا. Hadakumullah wa 'allamakumullah ma lam ta'lam bi rahmatika ya rabbal alamin. Ayana hukmud dima najisatun. Hukum getih. Darah. Semua darah eta hukumna najis. Illa asyaratun, kecuali 10 macam darah eta henteu dihukuman najis. Bahkan halal dipergunakan. Pertama, al-kabidu, ati. Ya. Liver, ati ayam, eta pun tina getih. Eta mah henteu najis, halal. Lain lamun non kadang-kadang. Oh dibekukeun teh non? Marus, eta mah haram. Marus mah. Ieu mah getih kabid ya atau ieu naon ngaranna? Ati itu halal. Suci dan halal. Menyebabkan mun dina jelema mah apabila penyakit eta berarti liver ngaranna gitu kan, hepatitis umpama. Ati. Kaduana misik. Sebab misik itu dari darahnya kijang atau rusa. Jadi rusa eta bisulan, kebal engke eta jadi getih. Eta jadi misik gitu. Katiluna nu suci eta tihal eta naon ngaranna? Limpa. Pankreas. Lamun dina organ tubuh urang mah. Ampelanya. Ampela. Eta suci halal. Nu kalima kaopatnya. Getih anu sesa-sesa nu teu bisa dileungitkeun tina bangke lauk. Lauk tah, urang geus digoreng ku aya semu-semu getihan gitu. Eta teu naon. Itu suci dan halal. Termasuk getih yang terjaga, maksudnya teu bisa leungit gitu. Dari bangkai itu belalang simut. Besi lauk aya getihan keneh bangkena. Getih tapi nya lain tai lain, getih. Namun tai ke dibagi. Mun laukna leutik halal kajeun. Lamun laukna gede cokot heula. Taina kotorana. Macam rabon mah teu kudu dicokotan. Sakalima, kagenepna fil maitati bidogtoti. Bangke anu dina bangke naon bae lah gitu, lain-lain khusus lauk atawa belalang. Hayam gitu nya naon bae, embe anu darahnya sulit dihilangkan dina daging teh gitu. Tah eta teu naon. Terus geus diopor ayamna, begitu dibuka kurang nya. Tah eta kos itu. Hese dipicitanana. Atau getih anu binatang anu geus dipencit tapi na ngocor bae gitu. Itu masih dihukuman suci. Wa fil maitati bisahmi. Maitati bisahmi eta bangke anu dipencit lewat panah, diburu hewan buruan. Darahnya itu termasuk suci. Karena nya nampan moal bakal ngocor kos dipencit ieuna gitu.
Nu kadalapan almaniyu cai mani. Jadi cai mani teh na getih asal. Itu suci. Walaban dan air susu apabila keduanya maik mani, jelas mani keluar cai mani, jelas teman. Ima cai mani atau air susu tapi keluar dalam bentuk darah. Berem, eta suci tetap. Jadi Allah ngajadikeun getih jadi cai susu ya. Jadi mentak jelema hendak sombong kumaha keletik ngadaharan susu mana eta getihnya. Getihna getih head. Yang diolah jadi air susu itu kan airnya darah head. Makanya yang menyusui itu jarang head. Karena dialih fungsikan ku Allah gitu kan. Geus aya settingan kitu nu nyusuan nu keur hamil biasanya tidak head. Eta darah yang aturan keluar head kalau dia tidak hamil atau tidak menyusui dialih fungsikan ku Allah jadi air susu. Jadi aya sistem khusus gitu na jero awakna. Padahal head itu kan darah kotor gitu. Jadi urang teh minuman kotoran sebenarnya. Cuman eta hebatna Allah gitu. Nepikeun ka boro-boro budak leutik, aki-aki ge beukieu. Yang ke-10 darah tapi suci, al-janinu, janin. Entah itu berbentuk darah gumpalan teh atau daging, segumpal daging, atau komo jadi orok mah jadi jelema. Punya janin aja. Janin itu termasuk keguguran itu janin namanya. Nah, eta suci. Tidak najis. Nah, 10 macam darah itu hukumnya suci. Dan dari binatang yang halal dimakan, dia boleh dimakan. Meskipun eta getih. Ke-10 hukmul laban, hukum air susu. Air susu makhluk hidup. Eta kumaha hukumna? Labanul ma'kul tohirun. Air susunya binatang yang halal dimakan itu suci. Susu embe, susu kuda, susu sapi, susu kebo. Eta suci. Nu halal di dahar dagingna, maka air susunya suci. Tenaon di dahar? Diinum. Walabanu gairil makul najisun ilal adamiyah. Kalau binatang yang haram dimakan dagingnya, maka air susunya najis. Susu non, gajah, susu beruang, susu anjing karuhan teman, keledai. Itu termasukna najis, kecuali manusia. Manusia teh haram didahar lako sumanto. Tapi air susunya suci. Jadi manusia teh ghairu makul tidak boleh dimakan. Tapi walabanu tohir, air susunya suci. Karena muliana manusia. Ke-11 hukmul madhi wal wadi. Wadi jeung madhi teh ya, nu kaluar di jalan hareup tina kubul ya. Aya mani, aya wadhi, aya mani, aya wadi, aya madhi gitu kan. Kamari ge. Tah, madhi jeung wadi mah najisani. Dua-duanya najis. Sehingga najis, maka keduanya itu membatalkan wudu. Kalau air mani tidak. Tidak membatalkan wudu karena tidak najis. Eta madhi jeung wadi. Kuari hukmul mani, air mani. Air mani seluruh binatang. Tadi mah air susu nya. Kuari cai mani na ieu. Sakabeh makhluk hidup, air maninya itu dibagi 3. Pertama, jami'ul hayawan. Maniyu jami'ul hayawanat tohirun. Air mani seluruh hewan itu suci. Kecuali anjing dan babi. Cai mani kuda suci. Cai mani gajah suci. Itu mah dibelian yang pelet. Kumaha ngalana bu?
Cimani gajah cenah. Kumaha ngaranna rada bingung. Jeung anak turunanana eta najis. Jadi air mani semua hewan itu suci kecuali anjing dan babi dan anak turunannya. Eta mah cai manina najis. Itu pendapat yang muktamad. Ya, pendapat nomor hiji lah dina fikih teh, mazhab Syafi'i khususnya.